Tuh, kenaon? Ulin atuh ka dieu. Jadi nongkrong nya urang. Urang tanya wapila ya. Bari adu sih dangdutan, tang musikan jadi mah. Buru ka dieu ulin nongkrong nya urang. Mana di mana? Orang sama ya di dia. Di villa. Kan ada dangdutan, dangdut nongkrong. Nanti di belah mana? Hah? Di belah mana? Oke, anak OTW kalinya siap. Yo. Oh, dia ngomong panasan. Iya genaheun, urang geus nyewa villa ieu deuh ningali. Nongkrongnya eueuh kopi-kopi acan percuma. Coba panas kieu, ngabelan terang. Nah, aya rokok mah kedeung kopi urang pesen heula urang ieu. Tuh ana kopi. Kopi, Aduh. Bisnis naon enak ya. Bikin keren lah, emang kos jadi obos ini malah. Ajak-ajak atuh. Urang boga bisnis, urang keur ieu keur gudang gade na teh. Urang keur ngagadekeun Gunung Salak. Nang miliar urang can ditebus-tebus enak euy. Gadekeun ku urang tuh, duit mah aya wae tuh. Nang hasil ngagade. Gade Gunung Salak urang digade. Ieu mah gunung ieu ge kurang digade ya, Gunung Wayang. Kedeung naik digade ku urang ieu. Lang teu menuh duit teh urang digade ku urang. Pokona gunung mana nu kosong eta ku urang digadekeun. Ngomong orang mah. Ya tuh. Kebun raya tuh. Oh, dijual gadang deui. Kan mintanya kan nempuan we. Jadi mah itu dibeli. Oh, pusing aja nya. Ngomong di pelabuhan mah eta laut. Masa digelegana. Tempuan we. Masa 100 orang ribuan singana mah. Oh, nu meuli dijajan bingung teh. Urang mah di Gunung Salak jeung jin-jinan itu dijual. Tuyul lagi kabeh dijual urang mah diecerkeun. Tuyulna aya nu 500.000, aya nu 1 juta tergantung kadaharanana. Mun kadaharan nu rada ieu ye kada mahal. Nu ringan-ringan. Pokona jin oge jin tomang lagi aya kurang dijual. Perabuan atuh eta kumaha jinna dijual teh? Oh, pastilah orang dijual termasuk nyerok kilo lagi digadekeun ku aing. Tapi kamari guys ya. Donald Trump urut presiden Amerika temampuhan meuli pantai selatan mah kabeh jin istana jin ku aing dijual kabeh. Mau teh Waputin kemarin ke urang tuh datang. Kira-kira digade mah cenah Gunung Galunggung ka urang geus nanyakeun deui eta cenah gampang. Boga di sabara Suganda. Putin anu presiden Rusia. Oh eta pan urang eta teh Waputin. Pernah urang mah. Mana ke perang wae di ditu. Pun keur bae eta uang mah loba duitna ieu uang mah. Pun kamari uang mah teh si Putin. Eta ku aing ditawaran jin. Hambungan ku aing geus bere jin-jin anu barolot. Lama da eleh wae gitu. Waduh itu lah. Masih jin-jin alus ku aing anti-anjang perang ditembakan ku aing teu dibikeun anu barolot we. Gitu, urang mah kamari Eropa ditantang ku urang. Dah urang boga jin si buta ijo. Eropa mah dilaglag ku si buta ijo ka di dahar beneran lagi. Mungeun wani-wanian meuli buta ijo mah. Kolor ijo unggul. Bener mun ningali eta guluna mah leutik. Nyata Amerika mah goblok gitu si Donald Trump mah. Wae ditawaran jin alaus jang perang bungun. Jadi we eleh tah ku si Putin. Ayeuna urang ngankeun ieu jeung nasabah. Urang boga jin. Pokona jin mah sakti. Ngan hiji hungkul ke rumahanana. Sieun ku pamajikanana jin teh tapi pada sakti tuh. Pokona mah di dunia pangsaktina eta jin. Ngan sieun ku pamajikanana, sieun ku kang sapu. Kali kitu mah kapiran jin makasieun masihkan sieun ku pamajikanana malah yang naon. Tapi ulah salah eta sakti. Bisa malikeun teh gunung bisa dibalikeun paena. Tapi tetep malikeun pamajikan teu bisa. Eta bisa liar aing liar. Aduh, mungkin mah tah. Aing ieu mah ngomong di sia mah mun eleh. Balik ka mana teh? Balik kopi rokok kumaha? Kopi keur masan dia. Enggak, sangat. Kalau mata ke gunung kurang teh teh. Baiklah dikeun ka batu.